Raksaat Production. Yanti, 5 bulan anu kaliwat, kabagjaan akan anu mual ayah akhir jeung tumtumna. 5 bulan anu geus kaliwat, timimiti urang perumpangan teu nepi ka kiwari. Itu seolah-olah surga dunia ayah dina panangan kenca katuhu. Kalawan sakumaha upama memeh sare akan sok kecapkeun mual ganti pamajikan. Keur saumur hirup, sajabat ti anjeun asal tetep satia jeung simpati anu moal luntur ku ka ibun, laas ku dikumah tutung kulidur leeh ku ka poe. Lamun engkang bisa nyarita kitu, abdi ge teu aya beda nati kitu. Sanajan asup kana paribasa kasar awe mah kumaha dibawana. Tapi pikeun abdi engkang sing percaya ngabakti satia kanu jadi salaki. Sok sanajan cek paribasa miskin sangsara balangsa keureut pakeun pungsat pahan liat keuragap teu aya. Abdi moal geuneuk meuleut-meuleut caan bulan 14 balumbang ti rujalan gede sasapuan. Simpati dibawa ka mana abdi milik engkang, kalawan engkang milik abdi. Akan nuhunkeun hakikatna ka pangeresa Gusti anu Maha Agung anu sipat belas asih. Syariat ka ibu rama hidup anu mana geus rido ikhlas narima sabeulegeunjeur jasad jeung roh akan anu tanpa harta jeung kakayaan. Akan ngarumasakeun mihapikeun raga cik bahasa kasar teh mah lamun sacara wincik wiji-wiji blak-blakan sangu sahua cai sargot akan teu istuning nur. Akan ulah ucapkeun kitu sing percaya. Sok sumawonana me harta bandunya beranajeng kakayaan, jiwa hirup payah abdi akan nuboga. Tapi, ngus ampil 5 bulan, berang penting abdi ayah kahayang. Lamun Yanti nyaritakeun ayah kahayang, akan bingung. Sok sumawonana make hayang harta bana permata perhiasan emas. Lain soal perhiasan emas jeung harta bana. Tapi, hayang geura dipercanten ku Yang Maha Agung. Hayang dipercanten ku Gusti Anu Maha Suci, hayang geura boga anak. Teu beunang dipikah hayang. Urang mah sifat makhluk atau manusia, ngan ukur ngabogaan cita-cita hasrat jeung kahayang. Angin Allah anu marengkeun mah. Tapi tina kituna uluh ulah putus asa. Ulah panok harepan. Asal bener urang manteng beurang penting. Pirakun teu diijabah sapanajan urang teu tinekan. Perkara hayang boga budak tong jadi pikiran. Mana teuing bungahna lamun abdi nepi ka boga anak? Mana teuing abdi sukana? Luginana? Akang geus nyakitu. Lain akang tuturut muning, lain pedah anjeun nyaritakeun hayang boga anak. Sanajan akang beurang penting, hayang ngabogaan turunan. Sajabati eta. Sajabati eta, abdi ge aya anu jadi pamikiran. Pamikiran kumaha? Nah engkang teh teu aya dina hate jorojoy hayang balik ka lembur. Abi usul rein sakali 2 kali, geus hampir puluhan kali supaya akang nineng ka lembur sorangan, nineng katumpah darah, hayang tepung jeung bapa jeung ibu. Akang ulah salah paham, akang ulah salah tampa. Akang teu salah paham? Engke heula. Maksudna mulang ka lembur lain abi rek hartina manalungtik kaayaan harta bana akang. Tapi atuh perlu we Kang, abi teu dikenalkeun jeung ibu bapa akang nu aya di lembur. Lamun kitu, aya alusna. Lamun kitu, aya hadena akang moal ngabantah akang moal numpang. Lain numpang, moal mumpang. Nya, moal mumpang. Tapi asal aya syarat nu mutlak, mentawi di heula. Ti bapa, naha urang di bidian. Isuk babarengan pikeun balik, nepangan inung bapa akang sorangan. Aya naon? Oh, karesan pak. Ari dina suara kirapi nya ulah loba paloba-loba omong kana jadi paseana. Jadi paseana engke. Saana Pak sanes pasea tapi abdi teh babaran tenan sareng pun lanceuk sareng Kang Hasin. Heeh. Janten anjeunna teh kumaha Kang Hasin? Jadi kieu Pak, maksud abdi sareng pun bojo teh kirang langkung parantos 8 dinten. Ngagaduhan tujuan sareng cita-cita. Bade kalemur heula tina patali tangtos papagalangkung maklum
Abi teh buruk-buruk papan jati oge, sanajan bari heureut pakeun pungsat bahan lieu teu ragap daya, abi teh ngabogaan indung bapa, turta masih keneh hirup. Ku hal eta, bagja utama pikeun abdi mana teuing bungaheunana lamun bapa. Barang ningali ret ka abdi geus nuyun, hiji awewe anu bisa gigireun abdi. Oh, jadi maksudna urang hayang muncung ke kolot, tapi lamun ayeuna di lembur teh disebutna alintas kawin teh di lembur teh ngunjungan. Ari ngunjungan bapak kedah kapungkur sapartos nikah demi ngunjungan. Maksud ayeuna mah sanes bade ngunjungan namung bade munjung ka sepuh. Atanapi kayak disebutkan istilah di kampung mah jarah gitu, Pak. Margi lebet kana paripaos, gening sok sering urang ngupingkeun inung tunggu rahayu bapak tangka darajat. Angang ku angangna, jauh ku jauhna, kekeh nyantel dina hate ngagantung dan jantung. Malah lamun diengke-engke masuk ingis tutung teu nepi ka bale nyungcung tung tuna dibenduk kudu agung. Ari jelema goreng ka bapa jeung ka indung teh hirupna cara gamparan. Awak ditincak beuheung dicekek paling untung mangiti kuda jeung timuning tidak goreng nyunghin. Nganyang kana boga imah gamparan ngadagoan dina golodog paling untung balik disampeur logor diketrok. Hirup eueuh paedahna pa. Wah, cepetang. Jadi boga anak ustad yo. Jadi urang maksud arek ke kampung nepangan eta besan. Wae nanaon? Ditangtos kana nama itu dinten Jumaah. Jadi bada Jumaah. Kita bada tara Jumaah sih mah. Jadi entas Jumaahan atawa anu Jumaah atawa Jumaah dina beus. Anu dimaksud ku abdi dinten Kamis muasa ka teuing ya. Kamis nya tiasa lah Kamis oge. Okay. Engke jadi ngariung ieu ngadongeng kudu ngariung jeung indung maneh. Ini indung maneh keur bilu arisan. Nggak sekedeng doi, indung mana datang, terus kumana dibijakan ngomong ke dituna. Jadi ke dituna, nyatujukan, nyatujuan, gitu maksudnya. Jadi, dar-dar yang ngomong apaan tedek benar. Nya jadi kia panggitan Kang Asinnya, pangimut Yanti ma panggitan Bapak teh, ngantos ibu supaya ke urang bareng pagan sadayana, saparantos sapagodos dina manah lajeng bae urang sami ka kampung sareng Bapak gitu. Ih, itu bisa. Nggak mah gampang, lamun mana Yanti ujung hasil mesti lembur ke saya 2-3 poe balik ke dia. Nah bapak balik ke dia itu maksud bapak untung ayo nak bapak ke dia itu jadi merupakan lah untuk bisa ngomong ya bapak malah ke dia itu mak diolak we tuh itu mana datang ke dia bu sekalian ayah penting anak-anak menantu ayah penting anak menantu. Lumawi itu bu, abdi teh enggal we. Tapi ceritakan we, bapak nanti bisa ngomong. Jadi maksud abdi sareng Yanti bu, menawi sapagodo sareng manah ibu, dinariten kemis teh, bade munjung gitu ka sepuh ka lembur. Saenya nama sim, ibu mati barang tas kawinnya tadi jadi pikiran. Kunaon teu daek nganyang ka inung, teu daek nganyang ka bapa, heeh aya rek ngomong kolot mah sieun tersinggung perasaan hidep. Nya ari ayeuna mah boga pikiran sorang atuh kalintang muhuna. Heeh atuh mawa naon atuh ti dieu ka lembur. Dek mawa naon oge aya di lembur eueuh naon, bawakeun di dieu mawa potan, mawa roti Maxim, ge di lembur ka dieu mawa putri selong. Jadi lain tuker anu eueuh di kota, di lembur bawa ke dieu. Jadi ah, tak bisa ngomong lah, bapak mah itu gitu cukup ya. Jadi lu dimaksud ku abdi makie bu. Anu penting teh sanes cacanakan margi bawiraos abdi. Ari ngeunaan pribadi sepuh mah nu diarep-arep teh sanes jingjing bawana. Tapi ku jona oge sepuh teh geus bungah ningali anak kayaan sehat walafiat. Tah jadi lamun mah bawaan urang era. Jadi tambah kepat sampah. Nya anyar yo sayang cara urang lembur tapi ngan taglit kepat nampah. Eta kepat eta nu dieu. Jadi tamak kepat nu dieu urang kudu we babawaan saotik mah dan teu eueuh duit ai di imah mah. Saeueuh-eueuhna ge eueuh atuh di imah mah eueuh pisan. Kapaksa we nginjung ke tetangga. Jadi maksudnya arek poe Kemis. Nya Bu, tapi kangge sementara bisa mah abis sareng Kang Hasim Tipayun, ke parantos 2-3 dinten di lembur teras abdi widi ka kota, tangtos bapak sareng ibu anu kaditu. Oh, nya kitu tah halus. Eta ge, tadi bapak ngomong gitu, lain si Anti bapak ngomong gitu teh. Jadi bapak nu boga bener.
Jadi ngartos nama ibu saran bapak ngabidian kangge pemberangkatan abdi tidak dinten Kemis. Tapi kaya lah yo. Jadi lamun arek kedito teh engke di Jakarta mah nya bisi ngerasa sore atau ngerasa keburitan didinya aya dulur indung maneh. Tah mani asa mobok mangi gorowong pucuk dicinta ulam tiba aya jalan komentas kupingkeun ieu minantu. Heeh. Da eta we lebaran kamari, lebaran kamari, lebaran kahalangan, bahasa urang lebaran tengulen teh. Ah lebaran beh dia sana. Bahasa batur-batur rek lebaran geuning marowe. Nyiru dina suhuna da urang mah eueuh poyeun nyiru na yeung kudu dipoe teh bahasa lebaran ka dieu kitu. Nya, nya harita pisan kitu. Geus tilu lebaran, ibu teh boga adi nya sipatna Bibi Nasianti di Jakarta ari beunghar sih henteu. Jadi bidan di rumah sakit kitu bagian anu lahir ngalahirkeun jadi leuwih hade pentingkeun we tamada amanat inung Hasim teh engke jeung Yanti alusna mah pek nyimpang heula da eta teh masih keneh kolot lamun naon kitu cek paribasa teh mah ibu sareng bapak di dieu bisi ponok umur isuk pageto meureun ka dinya ngaku sepuh teh jaganti mertua jadi perlu diaprokan heula jantan abdi nepangan dupi jenenganana har da nyaon si Yanti abdi terang ka Hasim BMI anjana jantan bidan ya ari terang ari tos terang jelas mah atuh henteu jantan kaabotan jadi ayeuna amanat ibu sareng bapak urang setiasa-tiasa atuh sanes samayan tapi penting kedah nyimpang heula di Jakarta jadi engke lamun atuh di bidan MI nya bejakeun di bapak ya kemana warni gitu seuri geura kemana warni biasana unggal lebaran ngirim warni kemarin tong ngirim bako sebu-sebu lacang pusing bapak sebenarnya eta jadi bidana ku bapak kieu geuranya ieu dongengna lah geus make dongeng jadi bidan sagede panjang kolak itu geus teu lah bapak maneh mah aing ngadongeng hayang panjang nyarita ari bener teu daek lain teu daek bener tina hate bener rek ngomong teh datang ke biwir awut-awutan yo hanya syukur boga pikiran kitu mah jadi berarti meureun aya nama Hasim teh geus koloteun geus boga pamikiran hayang riung mungpulung atuh dari degi ibu geus karasa hayang nyaho besan nah ngora keneh nah geus koloteuh lain ku ngora kolotna urang teh nya ari keur bungah keur loba duit bahagia gembira tepan ari keur aya kapapaitan mah urang teh cek badami kitu jeung besan teh kitu leres kitu pisan Bu. Namun mudah-mudahan baik itu mergi abdi tangtos upamili lain di Jakarta mah sakuma perbekalan anu parantos ditangtos geun teh kirang entar jadi bingung duitna entar ngomong duit hareup mah mantap duit nyaho aya cenah eueuh wae eueuh mah eueuh wae geus mana pun aya nyaho aya ari eueuh mah eueuh wae jadi kitu teh dia eueuh mah ngapek wae ana mah geura reuseula wae sadiaan bawaeun keur ka lembur. Ari ibu mengansak kada titip salam kitu ka besan nya. Nuhun Bu. Berangkat ke taman kanak-kanak bagaimana hasilnya coba nyanyi-nyanyiannya kemarin Nina pernah nyanyi bintang kecil Bu bintang kecil coba bagaimana sayang ayo bintang kecil di langit yang tinggi terus amat banyak terus bagaimana? Jadi kata ibu guru lagu yang paling enak bintang kecil naik kulu-kulu gancang. Ah masa iya bintang kecil naik kulu-kulu gancang. Siapa? Silakan masuk tidak dikunci. Oh Yanti ya? Leres
Bi, masuk. Ah, maaf teh nya, Ibi jadi geus ka Jakarta teh, geus dah meuli Jakarta karena Sunda rada tegeg gitu. Saha ieu? Pun lanjut. Caroge. Sumuhun, nepangkeun Hasim. Allahu Akbar, ganteng geuning. Sok calik. Kayak urang nyana keula cai. Iya, murang kali, Bibi. Nya, namanya Tenuju. Iya, cina diajar bintang kecil naik kulu-kulu gancang. Kayaknya anak China. Itu Bu Mina, Bibi deh. Nya, Bu Mina, Bibi. Mangga dileut, Cep. Sabi-sabi, Bi. Ngarepotkeun euy. Itu camak tasna atuh. Bias, Kak Bibi. Bias. Aduh, Yanti ya, udah lama gak ketemu. Ah, sono bagaimana di sana, Bapak? Sehat, Bi. Suruh Bapak diantos di Bitos tilu lebaran ke ayah kaditu. Ah, maklum sibuk sekali. Ah, orang butuh, atuh. Kumaha sadayana udah lama gak ditunya? Sehat. Oh, iya, caroge itunya. Mohon nepangkeun, Bi. Di mana, Ayi? Kawit mati kampung. Kening tebih. Mohon. Tos sabar sasi. 4-5 genep sasi abdi ka Yanti. Entong isin-isin, entong ragu-ragu ibi teh rayina ibuna Yanti. Jadi kelamaan tuhnya punten mek ye. Jantan kami di Jakarta tidak sanes tidak mengenal bahasa Sunda, berhubung di Jakarta lazim bahasa bahasa Indonesia bahasa Melayu. Jadi rada lah kumah gitu tegeg penginten ah sanes tegeg jantan ah sesawa yang kamu kenana sok atri leot ku enak mangga bi mangga gening manis sonten nah ari angkatir itu mabi enjing tadi kinten pukul 8 namun maklum ada tegadu kendaraan nyalira ma ah jantan gitu telat seiring di jalan ah maklum karena kok karena bes bi. Ya, tas ageng putra Bibi. Nya, Nina. Apa anak tacan uwi datara uwi. Saya minggu sekali ari uwi teh. Anjir nama ah. Tidak kita nakin baik. Asal laki tak asal bener weh. Ibi mah terlalu pikiran naon-naon. Sok dileut. Sami-sami. Abdi teh. Ah, datas ngartas abdi teh. Abdi teh kia ya nama ada. Badeka mana ite? Abdi teh bade ka lembur maksudna bade ka ieu bapa abdi kitu sareng ieu pun bojoda. Tingawitan nikah 5 sasi ka genep ayeuna teh teu acan pernah abdi ka lembur kitu sanes istilah jodel joredar kitu. Nyanten aya maksud sareng pun bojo ayeuna bade ka lembur nya ka papancianan kitu tugas di bapa kedah nepangan heula ka deka bibi. Ah, ayeuna mah atasnya tidur tuh nya ibi mah. Atasnya kulam di dieu lah. Enjing baik karena bus atau napi ku ibu biasa dijajapkan tuh udah ibu rasaan di rumah sakit wah itu ibu-ibu teh dasar kagungan putranya teh acan bi sok istirahat lah itu dah kamar kegerak dah spesial ayah itu di kamar payun para tamu keren ayah ngan cai nape itu ngocor itu di kakumah dah lah nyetak tuh sok carakan tas nak yes bi ku abdi nya sok Nina heh tekan gitu calik, tekan. Ma, Nina, apa mau itu ma? Oh, kue. Mangga. Tante, bias. Ogok, ima biasana. Sok istirahat lah. Kita istirahat, tuang, tos tuang, lajeng urang lawangkong kumaha kaya di lembur usum naon tos lami pugu ibigeh kuhayang ngasaan kokosan lembur biasana masok ngirim panianti ka dia. Sekarang mah udah lama ah bagaimana ya kita juga tuh nya ini mah hilap wae eh. Sok istirahat lah jum bade kukuleman heula nya nama mewah Yanti. Malum di Jakarta we atuh Kang Hasim. Panginten di bebenah di Daraos we.
Maapang mencetkan iya ta tak-tak nu belaka tuhu. Lah mani dipanyabaan ge. Tidak nyaba, tidak ni mana kan nyeri mah sok. Tu aya nama di tak mencetan ge nolak. Kudu inget baheula urang keur si basisi robogohan geuni. Mani bersedia wae naon-naon ge aya nama cangkul saeutik oge. Atuh bah nyole Kang Hasim eh. Ih budak lucunya Nina. Nina. Nin, Nina. Nina. Panter budak kota mah kitu. Nina putra saha? Gida geuning putra saha Nina? Oh, dengar tosen Suna. Nina anak siapa? Tahu. Um dari mana? dari Serang Banten. Kalau istilah orang Jawa Barat, Serang itu sawah ya. Pinternya lamun sik urang diparengkeun boga anak, mana teu ngiru bungahna jeung bahagiana kana cincin atuh kumaha geuna hayang buru-buru boga anak. Teuing da cek dokter mah kudu minang daang toge, tapi can dilaksanakeun teu teh. Aduh. Nina sudah pintar ya. Lah teh aing malayuna ngawih teh. Menyanyi. Sudah pintar menyanyi? Nina di taman kanak-kanak segala nyanyian semuanya dapat dikatakan oleh Bu Kasua Nina paling pandai. Di antara nyanyian Bintang Kecil, lagu Melayu Kehancuran, lagu Papolit. Papolit? Nina bisa? Iya, Coba-coba. Kasihku, dengarkan daku. Betapa cinta rindu kepadamu. Nah, bagus terus. Tak dapat aku lukiskan kenangan manis hidup bersamamu. Didinya teh telus pakai mujair mundur. Kenapa jadi mujair mundur? Tapi gening Kang Hasim, make apa karena favorit? Saat ini bisa detik memang akte lagu kenangan pikenakan. Seperti anu dihalangkan kunina seolah-olah hati akang lihat karena mangsa-mangsa katukan. Nina juga pandai lagu-lagu dangdut. Lagu dangdut, coba. Tak dapat ku lukiskan betapa bahagia. Nina, nakal ya? Ente bi, nuju di tangap. Apa itu tangap? Upami abdi kaleresan kagungan putra seperti kieu. Allahu Akbar bi. Muji syukur ka pangeresa hakikat yang maha agung. Abdi mah encan diparengkeun. Nya bi, aduh. Cek paripaos teh malah menepi ka teu aya kadar teh mah abdi kagungan budak kajen mulung. Abdi mah lamun aya di rumah sakit da abdi mah tiap hari aya di bidan. Cing sugan anu bade ngical, eta mah rek istirik pameget. Pokona mah harta barang dunia berada duit mah abdi mah keuna kuneangan. Ya, bi, asa mabok mangi gorowong, lamun janti bisa ngecapun gitu, sapa godos pisan, jeng hati akang. Cing ibi calik gara bi, entong ngadeg, sugan ibi menakan maun di rumah sakit, masuk aya baik. Tapi, kalau Nina, duduk Nina, duduk dulu. Janten maksad Cep Hasim, sana osnite kagungan putra Tianti ge maksad. Maksad kumaha bae carana kalebet istilah di kampung mah budak kukutan gitu. Nah upami kitu kaleresan sawatara dinten kirang langkung 14, 17 dinten, 18, 22 dinten sareng dinten ayeuna leres di rumah sakit aya anu ngalahirkeun tapi biasa kumaha bi biasa ngalahirkeun anu eueuh bapaan. Ibi harewosan da moal aya anu ngupingkeun bi.
Harewasan sate, sanesin kadengi ku batur, sanesin kadengi ku tatangga, tapi penting saling menghargai pribadi pikeun urang. Leres. Lajeng? Urang kalihna pameget lucu. Kase pangamungna bangir, bulu panona centik, rambutna galing. Lah ganteng, sanaos aya paripaos na jabang bayi neme kitu mah. Gubrak 10 dinten, 16 dinten, tak cantik sanang toskin katawi saya sarang awona. Nanging, kumargi ari ibi masalamina aya di rumah sakit kitu ngurus jabang bayi, jantan tiasa sanang toskin mana anu bakal pigantengin kitu maksad deh. Tetiasa sarang toskin sate ahlak, ari ahlak sarang telajak mah, tergantung karena masing-masing pendidikan sepuna. Gitu. Nya upami ayeuna Cep Hasim sareng Neng Yanti Peryogi biasa sang dihubungi deui langsung margi ieu teh kekuasaan teh tangtos ibi oge langku upami kitu kabagian anu utama atuh kieu bae Yanti keur kalembur mah urang eserkeun bae urang kana poe paketo kumaha lamun urang datang ka rumah sakit jeung bibi urang tempo tah kitu sae. Janten tapi ulah ngarobi acara ieu ya, ngarobi acara teh sapertos kieu sanes. Aya Cep Hasim sarang Yanti bade ka lembur nepi ka karobi ku acara ieu. Oh henteu bi, henteu. Sanes abdi menyepelekeun masalah ka lembur tapi supados lebet kana paripaos perlu kasamut sunat kalampa. Pamaksudan abdi ka lembur tiasa tepung laung amprok johok sang sepuh atuh sagala cita-cita dina rumah tangga sangkan tentrem aya coeun abdi kagungan putra ieu dimaksud. Sapertos nina, aduh abdi pan kataji pisan bi. Tapi Nina mah nakal. Nina gak nakal, Tas, tas, duduk. Tak jadi maksa balik itu. Laras, Bi. Abdi sumpah. Itu sebenernya mah direncanakan sarang pun Bojo Yanti sana sakedap. Tapi kan ngarep-ngarep di mana ayah nemicin budak. Dipikir dibulak balik di mana atuh ayah nemicin budak damual ayah. Kalresan ayah nabi Bi tiasa nyariuskan ayah di rumah sakit. Tapi kekekekeke, Bi. Kumahalamu tadi pasikan ku ibuna. Pernah ibu dialog dengan mereka atuh pinten nyanes rasa teh pernah ibu ngayakin dialog sareng anjeuna masalah murang kalihna leres bade dititipkeun kahiji eta teh lalakina teu tanggung jawab sanes anu ngadamel perbuatanana lah seolah-olah laki-laki jahanam dapat dikatakan di alam situasi kiwari mah kitu nya perbuatan sedemikian teh upami sareng tanggal jawabna mah ayah etanana jatuh upami kitu mah. Enjing, abdi gugahkeun urang lajeng bae ka rumah sakit. Nya, kitu we, pangimut ibi mah. Sudah makannya? Saya tidak mau makan. Sudah cukup. Bagaimana setiap pagi? Aku melihatmu hanya melamun saja. Kalau sekarang sudah berada di rumah sakit, semua jangan banyak khayalan apa-apa. Tenang, percayalah. Bukan masalah itu. Susi, Abdi Sus, tenang, atas mama, cekap, di rumah sakit kedah sering bahagia, kedah sering bunga,
Teu kaeng sareng muta naon-naon anu mawi ibu sok nyanak majalah sagala rupi supados kebahagiaan, hidup kesehatan terjamin. Kartos. Kartos. Tapi lamun abdi neuteut kana jabang bayi anu aya di sagigireun abdi. Kacida abdi ngarasa sedih anu taya hinggana. Kacida abdi ngarasa prihatin anu taya tungtung jeung watas wangenna. Soal di rumah sakit, nanti kedah nyariuskeun masalah naon anu terjadi. Pokona tenang. Kia Susi, sakumaha amanat Susi saminggu anu kalangkung pernah ka ibunya Rios yen luas tek masrahkeun bulan kali kitu leres. Sis, sumawana anu kamurang kali hirup abdi, pae abdi, da cantiasa nangtungkeun isuk jeung sore. Anging pangersana Gusti anu Maha Agung ngajantenkeun hakikat. Nanging siang wengi abdi teh sirik dengan jerit merata langit menta ka Yang Maha Agung supaya abdi dipunut diponokeun umur. Abdi hirup kunana saperti kitu. Tenang. Entong sareng utama naon tenang we. Pokona mah nyarios anu positif. Upami aya anu maksad bade nyanak murangkali Susi. Ya jabang bayi, ikhlas dipasihkan te dorongan tina hati atau napi mung sakadar ucap. Allahu Akbar. Sis, asal mihap pendidikan anak. Sanajan abdi ngandung tisa bulan nepi ka 8 bulan. Abdi ngalaman penderitaan jeung kasangsaraan luar biasa. Rag-rag na jabang bayi ka dunya ngan ukur dituturkeun ku celak Cipanut. Abdi ngan ukur nganuhunkeun syariatna ka sis oge ka seluruh karyawan rumah sakit. Tapi katiasanya lemetkeun diri pribadi abdi. Tah upami tos aya kapositipan, tangtos ayeuna khusus anu maksa rencana ka dieu. Kaya pamengan, tapi aya syaratna. Syarat kudu dibeli. Abdi teu priyogi artos. Kudu kumaha syaratna? Abdi masrahkeun jabang bayi ka sing saha jalma anu perlu kor. Tapi abdi rek nepikeun amanat-amanat. Abdi mah teu bisa nangtukeun ayeuna ge igaragas taning gambangan ukur kulit jeung tulang. Ayeuna tenang nya. Aku ibu bae dicana ka dieu itu nana anu maksad bade mulungna. Tapi tenang teh kieu Yesus. Jadi anu bade priyogina orok teh nya priyogi jabang bayi teh masih kana tunggal saderek ibu. Jadi tenanglah percaya we kitu. Nya nuhun upami kitu mah teu janten sarios, tapi abdi nyuhunkeun tepangkeun heula sareng anjeunna. Nya ke atasan heula atuh. Supados tenang-tenangkeun heula sok macam-macam majalah ka dinya. Nya. Pek tenang ke ku ibu urang susulan cina kalebet anu bade maksadna. Margi sadayana iteh sareng bojona. Tenang we, sok antos heula sakedapnya. Mangga, sis. Geus ngarasa kesel ti tadi. Jeung nakunaon mah kerita nungguan di dieu deui. Lah ari Kang Hasim sok rupa-rupa tenang we, boga kahayang masa kala rupa ge atuh dina widang perjuangan ge kudu aya pengorbanan, Kang. Nya, geuning tuh. Mangga aya nama Cep Hasim. Siap. Mangga, nuhun Sis. Ayo ayo, tutu-tutu tas tinggaleun deui. Nya, sok limpuran teh kitu. Sakedeung deui lain tas ditinggaleun teh suku geura. Yuk. Sok tah calik di dinya. Mangga. Sok yanti di dieu. Tah ayeuna mah pada-pada tenang. Jadi sanajan ibu sebagai penghubung langsung tapi merupakan teu berkepentingan salasna mah tidak ieu masalah teh adalah masalah anu maksad. Jadi teh ibu mata keserian teh asa jual beli gitu anu dimaksud teh. Tah ayeuna kumaha Sus? Sanajan abdi masrahkeun jabang bayi. Sah anu bade nampina
sok kapayun cep hasil. Allahu Akbar, Gusti Anu Maha Agung, suci. Kang Hasim, suci. Akang dosa, akang dosa. Saksi nebu mijeng langit, suci. Kang Hasim, aning Gusti Anu Maha Agung lusip tulas asih kasaku makhlukna. Kang Hasim, Yanti. Akang hampura, akang hampura naon rupa, janji jeng sumpah akang baheula, akang jalma suci, akang jalma murni, akang jalma sate jeng simpati, tapi fakta, Gusti Anu Maha Suci yakin ngehukum henteu jaga, tapi ayeuna hukum ulang ka diri akang. Ari kitu aya naon, Kang Hasim? Suci. Aya naon, Suci? Iya, jenengana Suci. Iya, Suci. Kang Hasim. Iya, saha Yanti teh? Suci, Yanti, Yanti, pamajikan akang. Dek Yanti, salapan bulan kasapuluh bulan anu kaliwat, cucu ngalaman penderitaan jeung kasangsaraan anu luar biasa nate akar ngemincangkar turun gunung unggah sagara nahan kalapar jeung kapayah ngan ukur ku jalan cai saregot sangu sahua muga-muga beurang peuting ka Gusti hayang tilu sanges ayeuna Gusti tiasa napdirikeun aprok antara abdi jeung Kang Hasim. Abdi teu mamri. Suci, Suci, naon kahayangan nyeun akang sadia pikeun ngalaksanakeun kawin sanajan detik ieu akang sadia. Ieu ganyaran akang, ieu orok akang, ieu jabang bayi akang, akang dosa. Yanti, akang yakin dosa. Suci, akang teu dosa. Segala rupa dosa geus teu kudu dikecapkeun. Segala dosa geus teu kudu diomongkeun. Geus yakin kieu buktina. Mana pamajikan akang, Yanti? Yanti. Kaharep Yanti. Yanti. Ulah boga rasa Cece arek ngaganggu kana rumah tangga Yanti henteu. Dipikirkan Suci mah jiwa anagis menderita kesangsara hirup prihatin salilan mereka ganggu karena ketenangan rumah tangga antara Yanti jeung Kang Hasim. Tapi si ngerindo Yanti Kang Hasim si ngerindo Suci rek mihapekeun jabang bayi anu dikandung di sabulan nepi ka 8 bulan di babawa samsara. Keun bae entong dipikiran nasib Suci mah nepi ka pae oge. Entong dipikiran tapi mi hape ieu turunan Kang Hasim. Yanti sing rido. Ce Suci, henteu bisa kitu wae. Pikeun abdi. Upami Ce Suci nyarita masalah jabang bayi, abdi mah teu geuneuk teu maleuk mecang bulan tanggal 14. Jabang bayi hak abdi. Jabang bayi bakal diurus dididiku abdi. Yanti. Kang Hasim. Teu perlu aya nyerita kitu. Dina ieu masalah Yanti anjeun teu ngabogaan hak. Anjeun teu ngabogaan hak. Sabab anjeun teu milu sangsara miskin, menderita teu milu ngandung tisa bulan pika 8 bulan. Tapi Kang Hasim ulah nyerita kitu engke tersinggung perasaan Dek Yanti. Kang Hasim tong mikirkeun Suci. Nepi ka korban Suci. Kan bae Suci teh diusir ku bapa, Suci diusir ku ente. Suci, akang sumpah jeung janji kasalahan akang 8 bulan anu kaliwat bakal ditebus ku kabagjaan anu utama. Asal anjeun sadia dikawin poe ieu ku akang, abdi henteu bersedia. Sabab abdi lain teu sanggup dikawin, abdi lain teu sanggup kahiji rumah tangga jeung Kang Hasim. Tapi
Kis kapalang hirup sangsar. Oh, istilah kapalang pikeun di makhluk masusi. Lamun akang teu bisa kapiduriat kawin jeung anjeun berarti dosa akang nepi ka balik ka alam akhirat ngagantung keukeuh. Keukeuh akang asa boga dosa. Mudah-mudahan anjeun sing bersedia pikeun ngarumah tangga hirup harmonis jeung akang. Abdi sanggup ngahiji jeung akang ngarumah tangga, tapi syaratna asal aya celik putih celak herang kecap Yanti. Yanti. Kang Hasim. Pribadi abdi ayeuna kieu Kang Hasim tenang ulah papolotot. Akang teu bisa papolotot. Baru neragan Cipanon nyaksian karena jabang bayi. Kalayan Cipanon akang anu ngalemerih ngecelak karena tarang jabang bayi. Anu keur jadi saksi antara aprokna dina poe ieu. Akang sing tenang. Perkara ieu masalah kantun emutan akang. Lalaki bertangan besi mempunyai kekuasaan dina ieu masalah. Akang ayeuna lamun kayanti berat ka anaknya ah kasusi ponnya kitu deui. Taya parantos takdir bagja diri titis tulis kudrat hakikati Gusti. Supados akang hirup tentrem rumah tangga bahagia. Kalawan bisa ngadidik sarta mikanya akang jadi anak, akang pru kawin kasusi. Akang pru kawin kasusi abdi ikhlas ridho. Cenah teu percaya karena kecap-kecap abdi, teu percaya karena ucapan abdi, Allah nyaksian bumi langit bulan bintang. Abdi celik putih celak heran, tina perasaan batin suci abdi. Yakin aja cerita itu Yanti. Abdi yakin Kang, tapi Dek Yanti, lamun Dek Yanti nyarita itu, Ece tersanggup kudu kawin. Ece tersanggup. Tersanggupna Ece leresan mana Ece Susi? Tos cekap penderitaan Ece, salapan sasi jabat tinganung, hirup sangsara. Ayeuna kantun kebahagiaan jeung kabungahan. Tapi lamun kitu Ece sarua jeung ngaruksak kana kaharmonisan jeung kabahagiaan. Dek Yanti, henteu, abdi cilik putih celak herang, abdi bersedia. Akang lalaki tapi teu bisa ngomong, terserah kedua belah pihak. Kumaha ayeuna anjeun Susi? Lamun Dek Yanti dipiceun, hartina papisah atawa dicerai, Susi teu sanggup kudu ngahiji jeung Kang Hasim. Tapi lamun Dek Yanti masih kekeuh pamajikan Kang Hasim, abdi sanggup dikawin. Istilah kiwari mah Kang Hasim salajan puluh turunan ge teu nanaon dicandung. Tapi nyanung ieu sumpah antara Yanti jeung Cece urang babarengan hirup ngurus budak. Sangkan ieu budak anu dibawa sangsara 8 bulan sehingga jadikeun maslahat jeung manfaat, sehingga jadikeun tuladan sarta perhatian pikeun mangsa anu bakal kasanghareupan. Yanti, ku akan kaharti kecap Susi kitu. Berarti Susi mungarobah karena kebahagiaan nanyin. Yanti nyakitu deui hayang angkat derajat Susi supaya jadi bahagia. Eueuh deui cara nu alus. Maaf akang lain hayang nyanu. Tapi eueuh keputusan anu hade iwati kahayan Susi. Sanggup anjeun nitenan kahayangna. Anjeun keukeuh dipigarwa. Susi keukeuh ku akang dikawin. Keur abdi sadia, tapi aya syarat nu mutlak. Masih kene syarat bae. Naon syarat utamanya? Sanajan ayeuna istilah lamun kajadian, Kang Hasim salamun kajadian da ima pasti tangtos. Kang Hasim nikah ka Susi, berarti Susi teh anu ngora. Tapi kulantan ningali istilah budak, sarang satu acan ka abdi ge pangitan Kang Hasim teh kapungkur ka abdi pernah nyarioskeun lalaki suci. Pemuda belum pernah anu-anu-anu, tak enak kabuktesana kieu teu naon eta mah sanes datos kalangkung lah, sudah terlanjur pokona mah. Tah soalna ayeuna kieu. Abdi mah sawio supado sarawasin karena batina cing Susi anggapai istri nu anom. Yakin? Yakin. Dorongan tina hati carita eta. Dorongan tina hati. Ikhlas. Ikhlas. Ridho. Ridho. Susi? Tina naon pokok nama asal Yanti ulah keluar Cece ngahiji hirup pabarengan. Da perkawis abdi mau awal ku kilir. Geus ulah kilir mantong akan dibahas masalah kilir mah heulaanan keun. Kumabi. Tung-tung nama ibi tuh bisa nyarita di tadi. Gawe kaya itu kadang nampak pasien tuh bisa jadi asa saniwara. Weh nunggulan iya teh. Allahu Akbar. Tak karesan jadi enak keputusannya teh merendek. Dayanti teh jadi dungora. Leres, bi. Tapi ah, ken bae. Ken bae, jadi nungora, jadi nungkolot istilahnya hidup boga salaki. Sakitu weh, pokoknya mah asal cukup. Dahar, cukup make, cukup balanya, cukup-cukup. Sakit tuh, weh, adik-adik, maka itu kadi oge, asal cukup-cukup.
Nya. Sok atuh Susi. Anjen. Untung ngedeng bae. Sok kudang sing bunga sing bahagia. Ayah nama ulah lalu segitu. Sok. Kang Hasim. Terus terang Dek Yanti. Oke Kang Hasim. Kahayang hati jengja jantung mahayang ngarangkul karena dadak Kang Hasim. Ente jantan pamangan sih Susi. Ulah raus kehalangan. Ente. Keun heula ngarangkul mah supaya ngarangkul hate we heula ananda hate mah sarua atuh sus keun we heula dina dohir mah dina batin mah urang teh sidih rangkul we heula anan kitu tah ayeuna da urang teh henteu hade ari kudu badami di dieu mah da lain tempatna ayeuna mah hayu keur sabentara urang di bumina di Emi nya enak baranten di ditu we keun urusan anu mah ke rumah sakit mah keun bagian ibi eta mah engke mah baranten mah di bumi ngariung Susi Yanti atau cepasin kumaha carana ayeuna urang marulih ka lemur keur natibkeun sepuh-sepuhna Susi. Kang Hasim, abdi moal balik ka bapak. Tong kitu. Sanajan bapak ngurisir, sanajan bapak nundung kitu sate waktu da keur nafsu. Piraku teu bungah teu bahagia lamun ningali anjeun mawa jabang bae dianter ku akang anu tanggung jawab selaku bapana. Yuk ayeuna mah urang badami wae di bubina bidan BMI kumaha cara-carana keur ngatur dina poe isuk. Cai ku sorangan palaki teh gawe teh kan nyangkere we meni eueuh pisan cara batur teh ah kakawihan we di gedekeun ayeuna mah lamun teu rimang cerewet kudu ngalawe suluh usum hujan mah geus we meuli kompor cukup ku minyak tanah sakitu we peuhkeun batur minyak sagala rupa minyak apon topas kabeuli minyak tanah atuh urang mah teu kabeuli ge nyari beas mah urang teh cukup nyawa. Si horeng anu mawa harkat darajat anu mawa rigi teh anak da geuningnya ari buktina geuning ari si Hasim eueuh nepi ka ayeuna milik teh karuran we. Ah, pamohal, meme boga si Hasim sawah geus boga. Meme boga si Hasim kebon geus lega, meme si Hasim aya tarang geus lega. Nah, kudu jadi pikiran ngawih dicaram. Tunggu dicaram ngawih wae mah. Da karestop kasenian kabudayan. Kabudayan kasenian jasana sanes lumayan, panteh jadi kasubrining kaumdang. Rupa-rupa ari caritakeun teh meni sok hayang meunang wae puguh. Peuting tadi teh ngimpi. Lah, tong sok nyaritakeun ngimpi anu geus ka laut wae. Lain, da eta kan kana kitu wae paingan ngadapang gutrat-gutrat. Ngimpi kadatangan mutiara. Ujug-ujug aya we naleungeun kenca. Sabodo ah, teu hayang ngadenge. Geus bosen ngimpi pasangan 2-3 pasangan anu bohong. Sebiak lomari biak pekas. Nya sabodo teuy, tadi rek cenah impian rame. Itulah lamun tuluykeun teh impian teh rame teh. Sabodo teuy, rek rame rek moal sorangan we ditu di kamar nyaritakeunan anjing. Da ari jelema mah sabenerna ulah sok wakasentak sanghuna ka salah kite pedah ngawi. Jelema teh kudu amis budi, kudu bekti seuri rek aya rek eueuh jelema seuri we, urang teh. Lah, tong dibuka. Kiri dit, itu semua salah. Pak, tata, buka, si Hasim, semua salah. Sok bu. Allahu Akbar Gusti, anu ngatur sakabeh makhluk anaking, Hasim. Bu, saha ieu? Pun bojo. Oh, apa nak, lain ngadaplok we, kadia. Ke kelanan, jeung teu pararagoh di baju. Ya Allah, Sim. Pak. Oh, syukur. Di suratan, kata pas surat bahasa kai itu bulan hareup, meme Agustus. Katampi, Pak, abdi teh acan tiasa uwi. Saha ye? Abdi bojona nepangkeun Pak Yanti. Oh, geulis siga non, woi. Di kota majikan si lain. Ari ye saya. Abdi bojona kene. Ke. Susinya. Puhun. Tah, turunan nyanung tapi ngadua, woi.
kudu nyambung ya bapak ya turun nanti anak. Ah, sok rupa-rupa keur bunga-bunga teh sok-sok acaralik. Ari ieu urang kali. Anak abdi, Pak. Susi anu sawatara bulan baheula di anu. Oh, kali atuh urang man. Keun-keun heula anan mangku mah cai heula sok geumpeur kitu ka semah teh cai. Sok. Ku bapak teh ditalatahkeun, malah kamari si Iskana, no, si Anwar, ada kabaran mereka kubang baros jalanan ke Cinangka, ceng teangan we Hasim gitu, ayo gawe naon-naon bapak nanti tenyaho dah. Syukurlah ngariung anak minantu jeung tas panen deui tenyo tuh di leuit pare eueuh sareng urang geus acan ku beurit. Tenyanakna naon da abdi teh Pak? Ah, kolot mah teu perlu jingjing bawa, asal mawa kue jeung warning geus senang kolot mah. Ai warning mah kangge bapak abdi teh nyana. Pek istirahat teh heula. Sanes kitu Pak. Abdi teh saleresna. Ayeuna mah da partos deukeus ka bapak, kantun abdi ayeuna bari nepangan Ibu Ramana Susi. Tah, perlu. Ngusir ka Susi teh. Mohon atuh bapak, ulah kirang-kirang hapuntenna anu kasuhun. Tapi Dek Yanti ke kedah ngiring ka itu. Ah, teu aja Susi. Bias Yanti mah di dieu. Salah, cik bapak bring kabeh ka itu. Tak ieu nu kolot, tak ieu nu ngora, tak ieu anak. Kitu beh sukaeun keun rek kumaha engke tindakanana. Juragan harja. Mun atuh kitu we Pak abdi tangtos bade nepangan heula ka ditu. Oh, berapa itu? Nyaman apa? Jo, didoakeun sing ditarima kalawan bunga jeung bahagia di ditunya. Bawaan atuh kue saware ka ditu. Nya. Yuk. Punten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya aya. Saya Abdi Hasim Yesusi. Allahu Akbar. Kita keluar. Hayo ke jeung weh. Harja. Ana si Acunu. Aya naon Ki? Susi datang. Bapak, abdi Susi, Pak. Ya Kang Hasim, ya anak abdi nu di kandung baheula. Susi, baheula bapak ngusiri jeung nundung, tapi Allah geus takdirkeun sanadna hate bapak teu kuat bapak nahan cipanon. Hampura baheula bapak geus ngusir ka anjeun Sus. Ya anak abdi, Pak. Hasim minantu bapak. Pak. Bapak ngarasa sedih pas campur jeung bunga tangtos naogeun. Ibu ge bunga keur mah hayang boga incu ayana kajadian. Ah, bagus jieun kacakian ku bujeung langit. Henteu ki atos ayana mantong seur saura naon da janten laki. Abdi ge ikhlas rela sarta hirup bahagia lugina. Namung ari saya ye Yanti pamajikan abdi anu ngora. Teu naon soal nyandung mah bapa moal beugat motong kana kasukaan. Pokona mah asa sirih pikanya sarua ngadidik ngurus budak sida jadi manusia anu maslahat. Da ayeuna bapak ngarasa bunga geus ngumpul ngariu antara Susi, Yanti, Hasim jeung ieu budak anu geus gelar hiji perjuangan make pengorbanan lir mutiara jeung cimata. Mutiara teh hiji kebanggaan, hiji kabahagiaan, hiji keluginaan, ari cimata hiji kasedihan. Yakin sagala rupa ge moal bukti dina kanyataan tanpa aya pengorbanan. Saperti jelema anu keur naek loba gangguanana. Naik kena hiji tangkal, aya sirum teh, tataman teh, ngan mihape ka direntas tangkalna. Ari tangkalna kuat mah, dahana sadia akarna cukup. Pasti bakal papangijeng kanugrahan bahagia. Urang pesta ke ieu budak, kalawan make gelar mutiara jeung cimata.